Kedeung kedeung kedeung. He. Mar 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 mar. Kedeung kedeung. He. Ada orang ge hayang juga awewe teh. Selamat datang di episode 63. Selamat menyaksikan. Mana meninggalkan urang. Ya urang sieun tuh dayok kakarekeun nempo jiga nu kitu. Urang ge sieun kalap ningali mana lompat nih. Mangko cai teh euy. Yeay, kakeknya heng. Asupkeun tuang gitu teh. Masakna tadi ngaheng keneh cai teh. Hayang ngopi puy teh kurang kasur gitu teh. Heuh. Ah. Banget. Eta eta saha eta? Saha eta teh? Waduh, si Sarul. Saha ieu? Si Saroyok. Sia deui piomongan teh. Rek babadog sia ka imah aing, ha? Teu mah. Kunaon atuh asup ka imah aing? Ondel-ondel. Ondel-ondel naon? Badawang. Heeh. Nyabat ku sia diheureuyan meureun teh. Ngudak di dina. Teu. Oh, kawan ieu geuningan balangor teh aing mah. Kaget. Ada sia sieun ku badawang apa sieun ku aing, Bal? Hah? Ku amang jeung badawang. Haring haring haring. Ku aing badawang mah ieu, ka si Sajum. Badangor badawang lagi sia mah kesieun. Ais tahun siga nu oh balangor. Bal teh sia. Ke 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 ke. Badawangna badag apa leutik? Badag atau leutik? Gede. Ba gede. Kira-kira badag gede mah aing sieun, Rul. Ah, geus pokona mah kitu weh. Jadi kan usah badawang aing merek ngopi pugu tadi ge. Asal saria menyeun masalah wae si Soyok, si Sarul, Sojak, si Wawan, si Entuy. Teu ngarti aing ka sia da, beak kalep aing mah ka sia da. Mang, urang geulis teh. Geulis naon, gede burung. Udah ka geulis. Eh, aing kagek anggeus ngomong, budak bangor arol sia. Wi. Bapak tak budak beak kalep dia ngaran pusing aing mah. Wae mun beunang awas ya. Kasanten. Eta si Oja. Sugan teh si Oja. Tinggal si Oja. Ulu nih goreng batu. Gini gitu. Watiman teh nyari ya sama Ojak juga gitu. Ulu ciga badawang. Ciga badawang. Ulu. Aduh. Aduh, si Ojak. Tinggal mati. Hai, ayo tos di mana? Atas di warung. Oh. Ojak kunaon eta paman tuh di Oh. terus gitu. Iya, tas Ameng sareng Wati. Ya Allah, Neng, Neng kunaon? Kunaon curhat-curhat kos kieu, astagfirullah. Ya Allah. Ya itu cari lah yuk, ulang dibersihan ku teteh. Ayo. Ayo, ayo. Sekarang aja gitu jangan mau masuk. Santai aja. Terus naon atuh? Susah ya Allah, kumaha ieu teh? Kin di bumi dikuramasnya, susah rambutna. Eh, ajak mau dipanglapankeun. Satu mah gitu banyak. Nuhun ya aing nya. Hayu mati. Hatur nuhun ya teh. Nuhun sama-sama. Ayo mati pasantan. Nana miti ajak oge bade. Di pilarian. Ayo. Mama, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullah. Ari Neng tos di mana ieu teh? Namanya acak-acakan kieu ieu rambut. Ieu pameunteun di mana camerong kieu? Tos di mana? Tos ameng sareng ojak mah. Nah, ameng sareng ojak. Pan ojak mah tos ageng. Mana meni kalaloto, rambut acak-acakan. Wayah kieu namai uih tos sonten ieu teh Neng. Kedap deui pan bari ngaos. Sok anu mah geura ibak. Siap-siap ngaos. Nyantos atuh mah. Nya sok enggak. Budak. Aya wae. Om pim palayung kampreng. Ah, Mana mah cepat kabeh, cepat kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Subhanallah. Ate, tadi emang nyamper. Artinya eueuh. Ka mana ate? Ate. Ya, ate mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yak, di dia yak. Ya tadi tangkasan ke sa. Curang atuh. Ajarkan tuh Umar. Oke. Bisa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Damang, damang, damang. Alhamdulillah sehat walafiat. Astagfirullahaladzim. Ari Nyi Oyok eta nanaonan? Dangdos Pak Fuad. Kusaha di dangdosanana? Kunyalira. Nu saha eta alat dangdosanana? Nu emak. Nu emak. Kade nya nyoyoknya teu kenging dangdan kaleleuwihi. Upami bade ngaos mah sanes kitu dangdosanana, eta mah siga bade ngadomyak nu kitu mah nya. Kupingkeun, Allah dina Al-Qur'an nerangkeun anu hartosna kieu, Allah teu mikaresep ka jalmi anu kaleleuwihi. Nah sapertos Nyi Oyok ayeuna. Hayo ayeuna enggal abdas heula. Bersihan nya. Bade ngaos cenah kos kitu dandanan. Eh, nu engal ieu saha? Ai. Ai, putra saha cenah teh? Putra Ki Omo. Putra Ki Omo. Atuh putra Ki Omo mah meureunnan nya sobat dalit nya. Sobat dalit abah nya. sadayana nya. Nyi Ai teh namina teh nya. Mudah-mudahan sing janten jalmi anu solehah, getol ibadah, getol ngaosna. Amin, amin. Allah ya robbal alamin. Tah, sok nyoyok kalebet deui nya. Tah kitu nya, bersihan ngan eta masih kena camerong keneh nya. Kade nya, ke di bumi dilereskeun di nya, abdas nu leres. Eh, Wan. Teh, oh. Wan, mana apa tuh? Kemarin kan ondel-ondel sih. Sieun. Sekarang mana? Soalnya mirip pisan sebuah teh keribuk-keribuk keriting gitu. Was, dulu liuk tah. Liuk. Unggul teh goreng patut. Atuh apa tuh mana? Kabur si Wawan. Jawab atuh mana teh? Bandungan si wae mana mah teu rame. Anti atos nyaritana. Wati bade ngantoskeun sasapuna. Eh, Jal. Hei, ayo teh. Kemana? Ulin lah. Ayo. Eh, Ayo Wati. Tuh. Tuh. Wati. Ayo. Bade ameng ka mana, Ojak? Ah, biasa sareng barudak. Neng, atos teh aja sasapuna. Tadi heula sakedap. Sakedapnya Ojak, bade kalabet heula. Ajakan tuh, mana mah tadi ajakan ulin. Kemana? Atos beres sasapuna? Tos mah. Mah, Kah? Ati hoyong amengnya sareng A Ojak. Teu kenging ah, kenging ameng bantosan mama. Ngantos atuh. Ayo, Wati. A Ojak. Punten A Ojak. Wati teu ngiring ameng bade ngabantosan mamah. Oh, ya tuh mah gitu mah. Ayo ah, Ayo. mangga. Ayo, Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ari Neng bade ka mana atuh? Make bade ameng sareng ojak segala. Hoyong ameng weh mah sareng A Ojak. Da ameng sareng A Ojak mah rame. Rame naon? Kamari oge acu kalalotor. Rambut Neng acak-acakan. Terus nanaonan atuh ameng-amengan wae sareng ojak. Dugi ka sonten deui. Terus ayeuna mah tong ka ameng-amengan. Nilai ge jadi gararote. Bantosan mama di bumi. Belajar nu rajin. Tong waka seueur ameng. Mana Wati? Bi Ella. Kok ada Mang mah? Alhamdulillah. Tos mulih ti mana? Di warung Mak Uju yang goreng-gorengan. Oh, nya biasana wayah kieu mah sok hararaneut gorengan teh. Nya nya eta. Nya. Ai Mama Wati ka mana wae meni tara katinggal ayeuna mah? Aya, nuju seueur pidameleun. Oh, ya lagi ayeuna mah kieu we udar ider tara di warung. Oh, ayeuna warung saha nu ngantosan meureun? Teu aya ditutup we ku Ella. Da tos teu rame di warung nage nu balanjana teh kitu-kitu wae mah. Jadi Ella mah tos tara balanja da hoream di warung ge corengcang tos teu aya nanaon. Oh, mohon. Katambih anu anu eta na teh nu balanjana teh si Ojak, si Arul, entuy Wawan, eta mah sanes balanja mah nganyuk. Nya Ella mah da karunya teh ya, jadi ku Ella teh dipasihan nganyuk. Jadi dikanton-kantonkeun we ku Ella teh. Nya eta da ku barudak diaranyukan we kos kitu. Ari mama ku naon we jiga seueur remutan kitu? Henteu kuna naon. Ari Neng Wati ka mana teh ngiring? Oh, aya di bumi nuju aliman ngiring. Oh, alhamdulillah atuh mah ari aya di bumi mah. Bisina teh lama ameng na teh sareng si Ojak lamun kaluar teh. Pokona mah lamun bade ameng sareng si Ojak tong dipasihan mah. Bilihna kacacandak eta geuning neng ngoyok oge. Istri-istri jiga pameget kos kitu bangor. Bilihna Neng Wati kacacandak gitu jadi entong dipiwarang ameng sareng Ojak nya. Oh, mohon. Mohon ti payun atuh nya. Bella. Ayo, mangga. Ayo, mangga Bella. Mangga. Kade mah sareng si Ojak amengna. Nuhun atuh nuhun. Ujak, kamari teh urang lulumpatan. Karasa keneh diudag-udagan ku si Mang Ajum. Gara-gara maneh tuh dah. Nyebut di Mang Ajum. Atau hidung. Pokoknya. Oh. Ya harus ditutur-tutur. Ya, ya. Emang kamari kunaon dan gos kitu. Emang kunaon gitu Jak? Urang geulisnya. Cek si Utep ge, urang teh geulis mun kitu mah. Cek si Utep. Daek wae maneh mah. Si Utep di dengek. Lah peutik. Da urang ge. Atuh. Da urang ge hayang ka awewe. Emang yok, mana mana naon gitu lalakinya. Wah. Bisi kana huntu eta nu ngeuna. Ke mau jiga awewe. Kana huntu sungut. Nah, aduh serem saja kamari. Bener. Tah eta. Dah, urang ge ningali. Ieu nu di tukang mah boga teh jiga suami keriting, keriting. Pas mangaliuk. Ah, ondel-ondel. Sieun. Urang patut pengalaman hirup deui. Mana mah? Nyarukeun si Wati jeung ondel-ondel terbalik pisan. Piraku si Wati sakitu geulisnya jiga ondel-ondel. Jiga ya mah jiga. Terbalik mana mah. Heueuh Jak, mantakan urang kamari lompat ka imah Mang Ajum oge. Sieun ondel-ondel. Ah, piraku Rul ah. Mana ningali Rul? Ningali nya yuk. Oh, ningali. Piraku ah. Gelah kemana teu papanggih Jak? Henteu urang kan geus kukulilingan teu papanggih. Ha, urang pun teu papanggih jeung si jeung ondel-ondel henteu. Geus lah, tong ngomongkeun kos kitu. Ini juga si Bella wae ngan ngagosip we. Hirupna teh. Ih, Bella mah da sok ngagosip. Ngomongkeun batur. Geuleuh teh. Tatong ditudutan tanu kitu teh. Geuleuh. Naon Jak? Yok yok. Tong kitu maneh teh Jak yok. Naon kitu? Kitu-kitu ge kela Bella teh kolot. Mana mah kos Bella geuning. Coba tas si Entuy. Mana? Kumaha cek maneh Bella? Bella. Bella bella bella. Ngomong teh. Urang diajakan teh Jak. Ayo Rul. Ate. Ate. Ati. Amangnya sareng emak. Ati. Fatimah moal ameng Mar. Sendal lagi teu aya. Nyantos atuh kumaha mun make sendal Emar. Daek teu? Bios dah pake sendal Emar ge Wati. Emar buka monopoli. Wati. Aya neng Emar. Eh, mama. Emang teh mah moal ka ameng ayeuna mah. Nuju dipiwarang ku mama. Eh nya ari kamari Neng Emar ameng sareng Neng Wati sareng Ojak teu? Teu, teu terang Emar mah. Teu ameng sareng A Ojak. Neng Wati sareng saha tuh amengna? Teu nyaho jeung A Ojak meureun. Oh, nya atuh. Moal ka ameng dah nya ayeuna mah Neng Wati mah. Nyantos atuh Emar bade angkat. Nya sok atuh. Assalamualaikum. Wati, dadah. Maret. 5 genep 7 8 9. 1 2 3 4 5 genep 7 8 9. Latihan. 8. Tong Wati 2 kali. 1 2 3 4 5 genep 7 8. Kan dia sami jadi 2 kali. 1 2 3 4. Kemarin berarti Fatimah nurutan Emar. Genep sarua. 1 2 3 4 5 genep. Emar bade eta meser ieu komplek F Perancis. Astagfirullahaladzim. Neng Wati, teu naon? Teu teh teu kunanaon. Hati-hati atuh, teu kenging seueur emutan di jalan mah bilih geubis. Muhun. Bade ka mana Neng Wati teh? Bade ka warung dipiwarang ku mamah teh. Oh, muhun atuh nyantos. Hati-hati nya Muhun teh. mamahna. Ayo teh. Mangga. Mangga. J dua tilu. Urang heula ah. Urang atuh. Nya urang heula atuh naon? Yang geus ketua heula ke wakil. 5. Sabaraha teh? Balik tuh dulu. Ih, bener oge. Sok. Yok. Geus urangan. Hiji. Tilu. Ne. Opat. De. Opat. Eh, eh. 5. Ah, cepat. Cepat, Wan. Lalaunan tapi ge. Nah, itu cepat. Mana mah alen. Lalaunan tuh jak. Oh, mah nya lalaunan yo, atuh teram. Lalaunan mah yo. Hiji. Ajak. Nah, nah. Si Emar. Naon man? Ajak geuning teh jadi onel-onel deui. Beda maksudnya. Heeh. Badawang naon euy mah? Nu kieu ya. Kedeung kedeung kedeung. He. Mar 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 mar. Kedeung he. Gitu mah. Mending ngiringan mah, main ieu mah. Ah gitu. Nah, mending ngiringan yuk main ieu. Ngiringan, ngiringan tuh Mar. Ngiringan. Ah, ojek badawang. Tapi pakai itu tuh. Tong jembatan. Tah make eta engke nu ele di ieu. Jak. Tah. Nah, Ah, heuh. ayo itu Mar. Marena tuh. Ah, tak kudu Mar mah. Ayo ngiluan Mar. Ayo. Eta bahkan ieu mah Mar. Sok. J dua, tilu. Saheula. Urang heula we nya. Ya sok Mar. Opat. Ah, sembarang euy. Maren. Dua. Atuh angkat ayo. Urang teh maren teh ngangkat. Ah, pakai ieu nya. Oh, kajen lah. Bye. Sekali iya. Kalem. Embung ah. Gitu kan. Kumaha Mar we nya wawannya. Ih, Wawan Mar. pisan. Mar saeutik nya nya. Ya atuh. Ada itu. Tah. Mar saeutik Mar. Sing loba eta mah sing loba. Tah. Cukup kan. Tah. Ojak. Aduh. Aduh. Awahan atuh rame. Bela sekali. Mana jak? Maren. Obat. Menang deh. Maning makin nu ngangkat jadi we ah. Teu da ka oyok mangan sakedik. Nya tah. Ta aarul. Ta. Ah. Emang jagoan dah Wawan. Jagoan Wawan. A ojak, a ojak. Gedeng gedeng gedeng. Mar. He. Gedeng gedeng gedeng. He. Si oyok encan. Nah, iya atuh oyok. Nah. Mar, Mar. Ya, Mar. Rame teh. Rame, rame pisan, pisan man. Nya Rame. kita. Rame teh. Rame, rame pisan. Rame. Tapi mana kudu beureum. Ayo teh. Sok beureum Oh, itu. beureum, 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 beureum. Ini sabar sih? Beureum itu nepi ka 20. 20. 20. Tapi mana kudu beureum nya? Sok, Mar, beureum nya, beureum nya. Ingatan. Henteu, beureum heula. Beureum heula mana? Beureum. Iya, dua, tilu, opat, lima, genap, tujuh, delapan, delapan, Henteu mah. 11, 13, 14, 15, 17, 18. Wow, rek ngomong ke naon ya Bella? Jadi penasaran ya? Pokoknya, lamun penasaran, sampai jumpa di episode berikutnya.